نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين. اللهم من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا الله يا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 نعم ونعم الناصر يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا
على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الناظم والشارح رحمهم الله ونفعنا بعلومهما في الدارين. Para jamaah taklim, para bapak, para asatid, para santri, para orang kali sadayana, jemaah rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Urang lajeng nyambung bahasan membahas tentang sifat-sifat anu wajib akli ayana di hak para nabi jeung rasul utusan Allah. Dina bahasan anu parantos kalangkung acan tuntas dibahas sadayana bahwa sifat anu kahiji khususna ya katakanlah arti di dia arti secara definisi nah patokanana ya itu naon sidik secara arti definisi nah da sidik cek tadi bener teh secara terjemah kidib bohong teh secara terjemah kita upami di artikan secara definisi arti definisi mah lebih cekas lebih jelas eces bentes kumaha nyata takrib atau nafi definisi nunakripan sidik eta seueur memang nunakripan ngan sakumaha tos diukur sampai ke dina kesempatan kalangkung ya di antara sekian redaksi takrib nunakripan sidik nu kedah ku urang dijantenkeun sandaran nu kedah ku urang dijantenkeun pedoman nyaeta takrib sidik anu asharuha wa as-sahhuha nu pangmasyhurna tur anu pangsohehna sehingga dianggo patokan eta takrib sidik eta ku akidah ahlus sunnah wal jamaah ya sebab aya opat redaksi takrib sidik teh ya ngan di antara opat mung hiji anu dijantenkeun rujukan referensi pegangan ku ahli sunnah wal jamaah nu tilu deui mah ya kitu ai sekedar tahu mangga ngan ulah dijantenkeun pedoman sebab takrib sidik kana nu tilu oge ngan eta mah produk Mu'tazilah ya jadi takrib silah ya janten tos we nu dipegang ke urang mah takrib anu asharuha wa as-sahhuha nu pangmasyhurna tur pangsohehna sehingga ku kamasyhuran jeung kasohehanna dianggo standar ku ya akidah ahli sunnah wal jamaah kumaha nyaeta kieu urang sederhanakeun ya takribna takrib definisi sidik nyaeta mutabaqatul khabari lil waqi'i gitulah nanti payun mah aya kata-kata hukmi hanya bias orang-orang rada sederhanakeun supados rada gampil ke urang kahafalna
Jadi takrib sidik teh mutabaqatul khobari lil waqi'i. Eta takrib sidik, takrib anu diterjemahkan bener teh gitu. Sawangsulna ari kizib nu terjemahna cek tadi sawihna tina sidik bener, naon kizib bohong. Takribna kumaha? Jadi takrib kizib mah, takrib bohong mah bade ngagunakeun kata adamu mutabaqatihi lahu mangga atanapi supados kesana benten artinya bari ibaratna oge memang kaayaan sengaja dibentenkeun. Urang ngagunakeun kata mukhalafah, mukhalafatuhu lahu gitu lah. Ya. Jadi awas, gampil ngapalkeunana. Jadi takrib sidik mah mutabaqatul khabari lil waqi'i. Ari takrib kidib mah mukhalafatuhu lahu gitu. Hartosna kumaha? Jadi nu disebut sidik teh takrib definisina mutabaqatul khabari, ngamutabaqohanana, ngakuranana, nyesuaianana khobar. Naon khobar teh? Berita. Naon khobar teh? Informasi. Naon khobar teh? Caritaan. Ngakuran kana naon eta khobar? Berita atau informasi atau caritaan teh lil waqi'i, ngakuran kana waqi'. Naon waqi' teh? Fakta. Atanapi bukti. Atanapi kejadian di lapangan gitu lah. Ya. Jadi disebutkan sidik nu terjemahna bener teh eta tarifna teh nya mutabaqatul khabari lil waqi'i, ngakuranana berita kana fakta, ngakuranana informasi kana bukti, ngakuranana caritaan kana kejadian. Ya. Jadi lamun khobarna beritana A itu waki alias fakta nage mutabaqoh A akur A berarti meureun papada A berarti mutabaqoh akur ya. Maka eta sidik gitu disebut. Lamun khobarna beritana B terus wake alias fakta nage B berarti muwafaqoh tah mutabaqoh ya, ngakuran nyerasian nyesuaian berarti eta sidik. Benar tak? Nah eta sidik. Upami kizib mah sifat lalawanan sidik kumaha tarifna? Mukhalafatuhu lahu. Jadi mukhalafatuhu sabalikna tina mutabaqatuhu. Mukhalafatuhu mah jadi nyulaya anana eta khobar hu dina mukhalafatuhu teh rujuna kana khobar. Lahu talahu makana wake. Jadi mukhalafatuhu lahu nyulaya anana eta khobar yakni berita lahu kana wake. Ya. Jadi di mana-mana khobar berita mukhalafah teu akur, teu sesuai, teu serasi jeung wake faktana. Misalna ari berita nu diberitakeun nama A tapi ari wake fakta nama B berarti temu mutabaqoh begitu. Kayaknya justru mukhalafah eta teh kidib begitu. Bohong. Wakil ya saya itu. Ya. Nah gitu ya. Nalingakeun mah gampil. Eta takrif. Amat orang kedah terang takrif. Tarif definisi patokan pelenggeran ulah urang ngalap cekap ngagugulung terjemah hungkul ya aya terjemah mah da saluasna ge terjemah sajelasna oge terjemah moal sacara jelas takrif. Jadi ku takrif mah tiasa kabongkar, ku takrif mah tiasa kabuka kitu nya makna nu salaresna teh gitu. Ya, jadi hasil kekengengan pengawasan wong ieu berhubung nuju ngabahas satu di antara sifat anu wajib akli ayatna di hak para nabi rasul utusan Allah teh
Nabi Rasulullah wajib kasipatan sidik, mustahil kasipatan kidib. Naon sidik, naon kidib? Secara terjemah sidik teh bener, secara terjemah kidib teh bohong. Ngan kumaha secara arti definisi sidik teh arti definisi nama mutobaqatul khobari lil waqi'i, ngakuranana berita kana fakta. Itu ari kizib mah nu mustahil teh aya di para nabi jeung rasul Allah. Tak arti definisina kumaha? Mukhalafatuhu lahu, nyulaya anana eta khobar yakni berita, lahu kana wake yakni kana fakta. Jadi di mana-mana khobar jeung wake alias berita jeung fakta mutobaqoh sesuai, serasi, sareuneuh, saigel, sapihanean. Berita nu diberitakeunana A, fakta na oge A. Ya, informasi nu disampaikanana B, kitu bukti na oge B. Caritaan nu disampaikanana C, kejadian di lapangan ge memang C. Berarti mutobaqoh akur tah antara khobar jeung wake teh. Maka nu kitu sidik bener dan gitu. Tapi di mana-mana teu mutobaqoh, justru mukhalafah, justru nyulayaan, berseberangan, pajiin-jiin, nanti kontradiksi antara khobar jeung wake, antara berita jeung fakta teh teu sareuneuh, teu saigel, teu sapihanean, teu muafaqah, teu akur, teu serasi, justru kalah mukhalafah, nyulayaan, berseberangan. Ya, seperti misalnya hari berita nu diberitakeunana A geura tapi faktana B. Itu hari informasi nu katarima B tapi justru buktina kalah C. Itu. Hari caritaan nu disampaikeunana C tapi justru kejadian di lapanganana D. Umpamana pan berarti teu mutobaqoh tapi justru mukhalafah. Itulah yang dikatakan kizib, bohong. Jadi ada takrif mangga. Ecesnya ku takrifnya mangga. Upami urang nama terang terjemah unggul. Sidik bener, kizib bohong. Pengen ditanya, naon ari sidik bener teh? Ah bener mah bener, berarti kakarak nyaho terjemah tuh. Can nyaho takrif. Ari kizib teh bohong, ari bohong teh naon? Ah bohong mah bohong. Berarti kakarak nyaho terjemah eta jelema. Can nyaho takrif. Terjemah penting, tapi takrif jauh lebih penting sebab bisa kabongkar na arti yang sesungguhna teh justru ku takrif. Matakan dina sapali ibarat kitab bageuning takrif teh sok disebutkeun hakikatun. Ari teh nya di pangaosan Majelis Taklim Rodatul Muta'allimin dibahas ya, kalau saya nggak bahas bab niat ya. Jadi dina ketika membahas tentang niat teh aya 7 masalah nu berhubungan jeung niat. Hiji urang ketika membahas niat urang kedah terangkan hakikatuha, hakikat niat. Nah maksud hakikat niat teh takrif niat. Jadi takrif itu disebutkan hakikat. Naon sebabna? Sebab ketika jelema geus nyaho takrif bakal nyaho hakikatna perkara. Bakal nyaho hakikat teh urang mah kenyataanana hiji perkara teh. Jadi moal ka upin, moal ka tipu maksudna lamun jelema terang takrif. Kitu nya. Tah teras ngan aya mungkin ganyelan dina emutan urang salami ieu sidik jeung kizib bener jeung bohong takrifna bieu alhamdulillah tos kauninga nya ngan disagedengeun kata sidik anu lalawanana kizib ieu
sok aya deui istilah anu beda tapi geuning seolah-olah terjemah nama sami gitu-gitu keneh. Mana antara kata hak nu lalawananana batal. Ya. Itu jadi upami berbicara sidik lalawananana berarti kadzib. Upami bade dibahasakeunana hak berarti lalawanan hak mah batil. Jadi awas pasanganana setelanana nya gitu. Gitu. Jadi sidik mah nyetelna teh jeung kadzib gitu. Ari hak mah nyetelna teh jeung batil. Tah eta teh sidik bener kadzib bohong hak jeung batil ge sami eta teh. Hak bener batil bohong sami secara terjemah mah. Nya tapi secara artina definisina benten tuh. Jadi ku arti definisi ngajak manana kumaha kieu cenah nya upami numutkeun referensi nu aya dina ieu kitab syarah Aqidatul Awam nya nu urang keur tengah diawas pan betna bet Aqidatul Awam itu syarahna disebutna syarah Nuruz Zalam. Tah upami referensina kana ieu syarah Aqidatul Awam nya kitab Nuruz Zalam di dieu bedana sidik kadzib jeung hak batil. Punten ya. Nya sok sanajan sidik kadzib bener bohong, hak batil ge bener bohong-bohong keneh secara terjemah mah. Tapi katingalina bentenna tina ta'rif. Kumaha cenah kieu ta'rifna? Upami nu disebutkeun hak mah nya ibaratna dina ta'rifna teh balikeun tina sidik tadi. Kumaha kieu? Upami sidik tadi ta'rifna kumaha? Mutabaqatul khobari lil waqi'i gitu nya. Nah, matakan kena dicatat nya. Nah, jadi takrif sidik mah tadi mutabaqatul khobari lil waqi'i. Tah ari takrif hak mah tinggal ngabalikeun khobarina jantenkeun ditungtung, waqi'ina jantenkeun ti heula. Jadi kieu nya. Jadi mutabaqatul waqi'i lil khobari tinggal ngeuihkeun. Jadi kata mutabaqahna mah sami nya ngan aidina ta'rif sidik mah mutabaqatul khobari lil waqi'i. Tah ari dina ta'rif hak mah kumaha mutabaqatul waqi'i lil khobari. Jika heureuy nya saliwat diulang-balik itu ibaratna. Jadi nu disebutkeun hak mah ngakuranana fakta kana berit. Itu ari sidik mah tadi ngakuranana berita kana fakta. Ari hak mah ngakuranana fakta kana berit. Jadi cek urang mah kieu lah berbicara berita nama berita sidik ya, berbicara berita nama berarti sidik, tapi mun berbicara fakta nama hak. Tah sabalikna kadzib, ari kadzib tadi kumaha ta'rifna? Kadzib mah ta'rifna mukhalafatuhu lahu, nyulayaanana eta khobar lahu kana wake kana fakta. Tah lamun ta'rif batil mah eta ge sami kantun ngauwihkeun khobar nya jantenkeun ditungtung, wakena jantenkeun dipayun. Berarti mukhalafatuhu lahu teh kieu nyulayaanana fakta kana berit itu. Ya. Jadi antara sidik jeung hak terus kadzib jeung batil bedana tipis. Ari berbicara sidik jeung kadzib mah eta naon teh berbicara khobarna beritana ya. Mun berita bener disebut berita sidik, mun berita bohong disebut berita kadzib. Tapi lamun berbicara fakta nama, mun fakta na bener berarti hak, lamun fakta na bohong berarti bat. Ya, beda tipis.
ayo diajar lieur saat itu. Kemarin kan kata hak jeung batil urang sok sering ka kuping ya. Tapi enten teh kitu cenah. Urang contohan atuh, urang contohan. Ya, urang contohan seperti mana ya sidik anu layana jeung kidzib ya atuh hak anu layana jeung batil. Contohna urang contoh sederhana we heulana. Seperti misal tema aya berita, aya informasi, aya caritaan anu menyatakan bahwa misalna Mang Jaed budug misalnya. Ya, misalnya Mang Jaed budug berarti eta teh bener khobar. Ya, informasi caritaan. Tah, eta khobar yakni berita yang menyatakan bahwa Mang Jaed budug bener atau lebih bohongnya sidik apa kidibnya. Eta we tingali wake kenyataanana lamun eta berita yang menyatakan bahwa Mang Jaed budug teh pek di tingali wake kenyataan teh memang mutolabako akur jeung kenyataanana bahwa memang Jaed teh bud berarti eta khobar sidik sebab mutolabako jeung wake sesuai. Tapi di mana eta khobar nu digembor-gemborkeun, berita nu disampaikan bahwa cenah Mang Jaed teh budug umpamana, tapi begitu ya ditingali wakena kenyataanana da mulus Jaed teh teu budug bahkan teu bentol-bentol acan. Berarti mutobakoh mukhalafah mun kitu. Mukhalafah nya berarti teu sesuai jeung wake. Sesuai jeung fakta, sesuai jeung kenyataan, sesuai jeung bukti, sesuai jeung kejadian di lapangan. Berarti ketika tidak sesuai antara berita jeung naon, jeung fakta, maka eta berarti berita kizib, berita bohong. Jadi berbicara sidik jeung kizib tertuju karena beritana. Mun beritana bener sidik, mun beritana bohong kizib. Ya. Tapi lamun berbicara fakta nama nyata hak jeung batil. Ya, itu Mang Jaed budug ditingali teh nya we kenyataanana oge faktana ge Mang Jaed teh budug. Berarti beritana berita sidik, kenyataanana faktana fakta yang hak. Ante. Ya. Terus Mang Jaed budug. Tapi faktana da mulus teu bentol-bentol acan. Nah, berarti eta beritana berita kizib. Terus faktana fakta batil. Atas teh. Asli punten nya geus keuring aja diputar-putar heula kitu terus paham teh gitu. Ya. Ari ka santri mah mun ngabahas teh sok rada saseak-saseak terus nya tok sok rada diekspreskeun nya ari ka pangawasan bapak-bapak mah kusim kuring teh sok sering diulang-ulang naon soalna kan benten daya tangkapna ieu teh sepuh mah nya tos rada naon teh ayo santri mah pan ngorak keneh nya ieu teh daya ingatna teh tek gitu. Ayo bapak-bapak kadang-kadang jasa duhu pil majlis taklim tapi wakol buhu pan pil aseupan. Teh salirana mah aya di majlis taklim tapi kan hatena mah mikir ieu aseupanan ku bae. Nya rek usaha saya keluar dari PPKM. Nya hari teu usaha ieu teh nya eta atuh. Naon dah jadi ngahuleng kadang-kadang di pengajian teh teh entah kan lamun teh diulang-ulang teh banguna tibang saliwat-saliwat malapur nya gitu mah diulang-ulang teh gitu lola nya loading lama jadi pabelit jeung beas pan eta sepuh nih karawas kesimkuring tah nya jadi berbicara berita nah kita mun mutolaqo berarti berita hak
Ya, mun mukhalafah berarti berita yang kidib. Ya, mun berita mutobaqoh berarti berita sidik. Mun mukhalafah berarti berita kidib. Tapi lamun berbicara fakta, nah mun fakta na mutobaqoh berarti fakta yang hak. Ya, lamun fakta na justru mukhalafah berarti eta fakta anu batil. Jadi gitu teman, berbicara sidik jeung kidib mah tertuju karena berita nah, gitu. Tapi lamun hak jeung batil mah tertuju karena wake fakta. Ya. Nah, contoh deh, misalnya ya berita informasi bahwa wengi Senin kamari ngaos ka Al Madinah misalnya dina meja misalnya dina meja anu ngajar teh misalnya ya aya gelas bari kaayaan di pisinan ku warna biru misalnya ya berita gitu ya mungi Senin kamari mah pangaosan teh itu aya dina meja anu ngajar teh aya gelas di pisinan ku warna biru. Ta eta berita jeung kenyataan mutobaqoh apa mukhalafah? Mutobaqoh apa mukhalafah? Akur atanapi teu akur? Akur nya. Nya akur pan ieu ketinggalan berarti aya. Nah, berarti akur berarti eta berita sidik, faktana fakta yang hak. Tapi lamun misal teh mah aya berita wengi Senin kamari mah di hareupeun meja nu ngajar teh aya cai seprit. Misalnya aya cai seprit bahkan teu ditatakan acan dengan caina cai seprit. Eta berita eta akur teh jeung kenyataan. Henteu nya, henteu mutobaqoh berarti mukhalafah. Berarti beritana berita kidib, faktana fakta yang batil. Gitu ya terus. Wengi Senin kamari mah Haji Mukhtar ngangosorbana hejo. Berarti beritana akur atau teu akur tah? Akur. Berarti berita yang sidik, faktana yang hak. Tapi lamun aya we informasi mungi Senin kamari mah nya Haji Mukhtar teh nganggo sorbana biru. Padahal mah hejo, tapi informasina biru cenah. Umpamana berarti eta berita yang kidib sementara faktana fakta yang batil. Ayo terus lah contohna mah. Kami handai. Nya tas nah. Jadi antara sidik lalawanana kidib lamun bade dibahasakeunana hak berarti lalawanana batil. Berbicara sidik jeung kidib mah berbicara khobarna beritana, berbicara hak jeung batil mah eta berbicara fakta. Nah, mantakan geuninganan nya, mantakan geuninganan dina talqin sok kitu nya. Dina talqin sok aya bahasa nih. Annal jannata haq wan naro haq. Gitu ya. Teu kieu annal jannata sidkun wan naro sidkun. Henteu ku sidkun bahasana, tapi ku hak. Eta teh berarti keur berbicara fakta. Jadi kenyataanana rek diakui rek henteu surga teh faktana memang aya. Neraka teh rek diakui rek henteu rek diyakini ataupun tidak faktana neraka teh memang aya gitu. Jadi bukan fakta yang batil keberadaan adanya surga dan neraka teh termasuk nikmat jeung siksa kubur teh ayana mizan ayana hisab ayana eta teh bukan fakta yang batil tapi sesuatu fakta yang hak.
Terus beritana nu ngainformasikeun bahwa ayana surga, ayana neraka tah beritana berita sidik, bukan berita yang kidib. Faktana fakta yang hak, bukan yang batil. Deh, hartoslah insyaallah nya. Eta neme ulin terjemah jeung arti defi. Tah, aya nu katilu. Ieu sidik jeung kidib teh aya deui pengertian. Ai tadi mah neme ulin terjemah jeung arti strip miring arti dinya definisi. Nya katilu urang berbicara pengertian. Gitu. Pengertian sidik nu kumaha, pengertian kidib nu kumaha. Benten aya arti, aya pengertian. Kumaha benten arti jeung pengertian? Ai arti mah makna yang diambil dari kata yang diucapkan. Mana kata nu diucapkeunana? Dina hal ieu kan tadi diucapkeun bahasa Arabna sidik, kidib, terjemahna bener, bohong. Naon arti sidik jeung kidib alias naon arti bener jeung bohong? Diambil eta makna yang diambil dari kata yang diucapkan. Berarti arti itu begitu. Makna yang diambil dari kata yang diucapkan berarti artinya. Eta definisi teh. Ari pengertian mah makna yang diambil dari yang difahami dari kata yang diucapkan. Terus beda dewa ya, Cak. Kurang-kurang namanya teh lieur diajar ngaji serius mah rada-rada lieur teh. Jadi aya arti, aya pengertian. Ari arti mah makna yang diambil dari kata yang diucapkan. Ari pengertian mah makna keneh ngan yang diambil dari yang difahami daripada kata yang diucapkan. Contohna kamari ning simkuring. Lamun aya nu nyarita bahwa naon ari samel goang, kamari ning contohna ku samel goang, emut keneh teh. Naon ari samel goang? Oh, samel goang teh kumpulan cengek jeung uyah tuluy direnos dijadikeun hiji. Jadi nu kitu teh namina samel goang. Mun cek santri mah samel tasniah. Sebab terdiri tina dua unsur kur cengek jeung uyah renos teu loba. Naon teh unsur saja. Tapi nikmat kusakitu ge nya komo keur lapar mah. Berarti eta nu disebutkeun sambal goang nu cek nu kitu teh alias kumpulan cengek jeung uyah nu direnos duanana ku misalna coet jeung mutu diulek jadi hiji unsur tina nu dua jadi hiji itulah nya berarti eta teh sambal goang. Nah eta neme arti sambal goang. Timbul pengertian. Nya ari pengertian mah makna yang diambil dari yang difahami tina eta kata nu diucapkeun. Cek urang mah kieu, lamun sambal goang nu kitu, nu teu kitu naon atuh? Tah, eta mah berarti ya. Lamun sambal goang teh sambal anu hanya terdiri tina cengek jeung uyah hungkul, kumaha lamun cengek jeung uyahna ditambahan ku tomat? Kumaha jawabanana? Oh, tos teu jadi sambal goang deui, ngaranna ge berubah eta mah sambal tomat. Kumaha lamun cengek jeung uyah teh ieu mah campuranana teh lain jeung tomat tapi jeung suuk. Oh, eta mah sambal suuk. Kumaha lamun cengek jeung uyah teh ieu mah campuranana teh jeung kecap. Oh, eta mah ngaranna ge sambal kecap, lain sambal goang. Nah, jadi seueur keneh pengertian daripada arti nama tadi. Ya, makna yang diambil dina kata yang diucapkan mah sambal goang, tapi pengertian dina sambal goang mah muncul juga sambal tomat, sambal suuk, sambal naon? Kacang, di sambal naon? Siri, sambal tarasi itu.
Ya, jadi pengertian. Lamun dina bahasa kitab nama ya arti teh disebut mantuk. Upami pengertian sok disebut mafhum. Jadi ada mafhum, ada mantuk, ada mafhum. Mantuk mah makna yang diucapkan. Ari mafhum mah makna yang difahami. Nah, jadi gitu, ya. Lamun cek tadi sidik mutobaqatul khobar lil waqi, ngapuranana berita kana fakta, itulah sidik. Ai kizib mah mukhalafatuhu lahu, nyulaya anana khobar berita kana waqi fakta, eta nembe berbicara arti. Mun berbicara pengertian, nah pengertian sidik ayat 3. Tuh nya, kena bahan itu. Pengertian sidik teh ayat 3. Tayana orang naon teh istilahna bahas ieu sidik urang hubungkeun jeung nu aya hubunganana jeung Nabi Rasul utusan Allah. Pan eta bener nuju nyariskeun sidik anu lalawanana nyaeta kizib, anu sifat nu wajib sabalikna nu mustahil aya di hak para nabi jeung rasul nya. Rasulullah. Tanya, jadi pengertian sidik teh ayat 3. Ari artina mentos hiji tadi. Ya, artina mah hiji tadi teh aya 2 tiluna. Arti tina sidik nama mutabaqatul khobar lil waqi, eta mah arti. Tapi pengertian sidik ada 3. Ya, gitu. Mana nu tilu teh? Nah, hiji. Ya, pengertian sidik nu tilu teh kahiji as-sidqu fi da'wan nubuwati awir risalati. Bener dina pengakuan jadi nabi atau jadi rasul. Ya. Tapi pengertian sidik nu pertama ayat 3 pengertian sidik teh. Hiji pengertian sidik nu pertama as-sidqu fi da'wan nubuwati awir risalati. Ya. Bener dina pengakuan jadi nabi atau jadi rasul. Terus pengertian sidik nu kadua, iya sidikna tos dihubungkeun ka nabi jeung rasul ya. Lamun dihubungkeun ka salian nabi jeung rasul mah nya mereka mah tinggal ngagentos ibaratna. Misalna nya aya jelema ngaku PNS. Ngaku naon PNS teh pegawai negeri sipil ngaku PNS. Nah, nya berarti meureunana sidik bener apa bohong eta jelema ngakuna. Tah benerna aya 3 nya hiji asidku pidakwal PNS mere kitu. Ya, lamun PNS mah nya pan ari mah keur hubunganna keur jeung nabi jeung rasul nya berarti beneran nah kitu bahasana asidku pidakwan nubuwah awir risalah. Kahiji pengertian sidik nu pertama bener dina pengakuan jadi nabi jeung rasulna. Kadua pengertian sidik nu kadua asidku fil ahkam allati yuballighunaha anillahi ta'ala. Asidku fil ahkami allati yuballighunaha anillahi ta'ala. Bener dina hukum-hukum anu nyampaikeun eta nabi rasul kana eta hukum-hukum anillahi nu ti dituna ti Gusti Allah ta'ala. Jadi pengertian sidik nu kadua nisbat ka nabi jeung rasul bener dina nyampaikeun hukum-hukum cek urang mah nya nu eta hukum nu disampaikeun teh ti dituna ti Gusti Allah. Eta pengertian sidik kadua. Terus pengertian sidik nu katilu asidku fil kalami al muta'alliqi bi umurid dunya. Pengertian sidik nu katilu nya as-sidqu fil kalami al muta'alliqi bi umurid dunya. Bener dina cariosanana anu aya hubunganana jeung urusan dunia. Ya.
Eta pengertian sidik nuka tilu. Asidku bener pil kalami dina cariosanana al muta'alliki nu berhubungan eta cariosanana teh bi umuri dunya kana urusan dunia. Teta pengertian sidik nu tilu teh. Urang baca deui nu kahiji pengertian sidik nu pertama naon cenah? Asidku fi da'wan nubuwati awir risalati, bener dina pengakuan jadi nabi atawa rasulna. Kedua, pengertian sidik nu kedua, asidku fil ahkami allati yuballighunaha anillahi ta'ala, bener dina nyampaikeun pirang-pirang hukum nu ti dituna ti Gusti Allah Ta'ala. Pengertian sidik nu katilu, asidku fil kalami al muta'alliqi bi umuri dunya, bener dina cariosan nu berhubungan jeung urusan dunia. Nih, tanya. Jadi pengertian sidik nu tilu, ya, nu nisbat hubungan jeung para nabi rasul utusan Allah. Teta pengertian sidik nanti nya tilu nu ieu. Kahiji, yakinkeun ku urang selaku jalma nu beriman, nabi rasul utusan Allah mah sidik. Naon sidik teh? Bener. Naon bener teh? Mutabaqatul khobar lil waqi, ngakuranana berita kana fakta. Ngan pengertianana kahiji, yakinkeun nabi rasul mah bener dina ngaku jadi nabi jeung ros. Lamun nabi jeung rasul Allah ngaku dirina saya tu nabiyun min anbiyaillah, saya tu rasulun min rusulillah, saya tu cek eta nabi kaula teh satu di antara nabi-nabi Allah. Mun cek rasul teh mah kaula teh satu di antara rasul utusan Allah. Teh eta pengakuanana teh bener nabi jeung rasul mah moal kidib, moal boh. Urang kudu ngayakinkeun kana benerna. Ari nu bener-bener nabi jeung rasul Allah mah dina pengakuan jadi nabi jeung jadi rasul na teh ku urang ulah dikitibkeun, justru ku urang kudu diyakini sidikna. Ulah dianggap bohong atanapi hoak, kudu justru dianggap sidik yakni bener. Pengakuan seorang nabi jadi nabi nah, pengakuan seorang rasul jadi rasul Allah nah bener, henteu salah. Bermasalah lamun aya jelema nu beriman cenah bejana ngaku iman tapi aya nabi jeung rasul Allah nu bener-bener nabi jeung rasul Allah ngaku padahal jadi nabi jeung rasul Allah tapi dianggap teu sidik kaya ningkal ka dianggap kizib, berarti eta jelema bermasalah iman. Kudu diyakinkan sidik nah, ulah justru diyakinkan kizib nah, pengakuan seorang nabi jeung rasul dina mengakui sebagai nabi jeung rasul Allah. Nah, kedua, pengertian kedua, nabi jeung rasul Allah mah dalam arti bener teh dina hukum-hukum, dina nyampaikeun hukum-hukum anu ti dituna eta hukum teh ti Gusti Allah. Mun nabi rasul nyampaikeun hukum wajib salat fardu nu 5 waktu lohor asar maghrib isya jeung subuh bener teh kitu sesuai jeung sakumaha ti Gusti Allah. Ulah ditekadkeun ku urang jalma nu iman bahwa eta informasi teh buah-buah genep eta teh dituna. An disampaikeun 5 bangun teh nu hiji ditilep tah. Ulah kitu. Ya. Ulah boga tekad gitu ka seorang nabi jeung rasul saha mah Allah mah. Sebab nabi jeung rasul Allah mah memilih wajib kasipatan ku sidik, mustahil kasipatan ku kitib. Lamun nu disampaikeun anak sakitu bener sakitu adana ti Gusti, moal dikurangan moal dileuw. Misalna nabi jeung rasul Allah nyampaikeun bahwa Allah ngawajibkeun puasa, ya, ngawajibkeun puasa Ramadan.
maka eta teh yakinkeun sidikna mustahil Nabi Rasul mah kidibna bener eta teh ti dituna sesuai jeung adana Allah ngawajibkeun ka urang sok naon teh puasa gitu. Jadi mau kieu sugan ti dituna mah padahal disunatkeun teh ku Allah nama ngan nabi na we iseng ka dieu nama jadi berasna kana diwajibkeun padahal ti dituna mah ku Allah mah sunat disunatkeun ngan ku nabi na jadi disulap hukum teh jadi moal aya istilah gitu Nabi Rasul. Mun di dituna wajib disampaikan wajib. Mun di dituna sunat disampaikan sunat. Mun di dituna makruh disampaikan makruh. Mun di dituna 5 disampaikan 5. Moal istilah dahar maji, dahar 5 ngaku hiji. Bohong atuh meureun kitu. Pukul 5 nu di dahar teh hayo ngaku hiji. Seberapa itu ada hiji padahal 5 ya, berarti bohong berarti ya, tidak sesuai dengan fakta kan gitu ya. Jelas Nabi Rasul mah wajib sidikna mustahil kidibna wajib benerna mustahil bohongna dalam artian nu kadua wajib benerna teh bener dina nyampaikeun hukum nu eta hukum ti dituna ti Gusti Allah. Mun ti dituna beureum bener-bener disampaikan beureumna tara sugan ti dituna ti Allah mah beureum disampaikan koneng moal kitu. Bener Nabi Rasul. Nah, tuluy nu katilu pengertian sidik nu katilu nya kitu keneh tekadkeun ku urang Nabi jeung Rasul Allah mah sidik bener dalam arti pengertian nu katilu bener fil kalami al muta'alliqi bi umurid dunya leresnya gitu keneh dina cariosan anu hubungan jeung urusan naon oge boro-boro jeung nu urusan agama jeung nu kaitan urusan dunia ge Nabi mah yakinkeun benerna tara ngaboh omong urusan agama eta model salat urusan agama puasa urusan agama ieu mah lamun Nabi Rasul nyarioskeun anu cariosan teh hubungan jeung urusan dunia seperti kumaha teu pira eta Nabi Rasul tibang nyarios kieu koma jaidun geus nangtung mang jaid pan urusan dunia bener teh lain urusan agama bener teh Nabi Rasul mah moal kieu sugan cuk Nabi Rasul teh koma jaidun geus nangtung mang jaid padahal jaid teh diuk tenang tungda bohong bener moal mungkin gitu Nabi Rasul mah hatta nu dicaritakeun urusan dunia ge pasti naon bener komo nu dicaritakeun urusan agama urusan dunia itu seperti itu caritaan urusan dunia koma jaidun geus nangtung mang jaid ko ada kholidun geus diuk mang kholid akal tu kada geus ngadahar kaula kana ieu sarib tu kada geus nginum kaula kana ieu di sana aya Nabi jeung Rasul kaula tadi misal teh mah nuang lauk misalna tah eta teh pan urusan dunia bener tadi Nabi Rasul mun misalna aya Nabi Rasul nyarioskeun urusan dunia seperti kumaha kaula tadi nuang ngaleueut susu bener teh pan urusan dunia bener masalah ngaleueut susu mah nya urusan bener teh moal kieu sugan aya nu disampaikeun nyium susu padahal mah panta da teh mah kitu Nabi Rasul paling anti Nabi Rasul mah kizib justru wajib naonna sidikna ieu mantakan nu jadi kunci kesuksesan seorang nabi jeung rasul mimpin umat teh karena memiliki sifat nu opat di antarana sidik benerna tara ngabohongna mantakan tingali perjuangan dakwah nabi dina waktu nu relatif singkat hanya 23 tahun hanya 23 tahun dakwah nabi tapi eta sadunya atuh lain ngarebu deui ngajuta anu asup Islam diakui keberhasilan dakwah Kangjeng Nabi urang khususna Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam paling sukses dakwah Nabi urang nya daripada dakwah Nabi Rasul nu sanes dakwah Nabi Nuh mah 1000 tahun dakwahna 1000 tahun ngajak iman ka umat 1000 tahun teh urang 80 urang nu iman sok hayo 1000 tahun mun museup teh mah 1000 tahun museup teh tapi nu nyangut
Kurda 80 berarti teh satahun saurang. Tapi Kangjeng Nabi urang mah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam diakui boro-boro ku anu mukminin mukminat, hatta diakui ku non muslim oge, ku jalma kafir ke diakui paling sukses dakwah Nabi mah. Coba we ditercatat tina sejarah dakwah Nabi. Ka Nabi urang sadaya kur 23 tahun dakwahna teh. Nya kitu mangga di Mekah 10 tahun, di Madinah mentelpat 13 tahun, jadi 23 tahun pupus kur 23 tahun bersih nama dakwahna. Tapi eta nu Islam ya, nu arariman, nu ararasul Islam di berbagai pelosok negara lain ngarebu deui atuh ngajuta paling sukses. Naon kunci kesuksesanana? Opat. Sebab wajib Nabi Rasulullah memiliki sifat opat. Mana diantaranya? Sidik bener tara ngabo. Berarti mun hayang sukses jadi pimpinan RT, hayang sukses mimpin saka RT-an. Pak Lurah hayang sukses mimpin sakalurahan, Pak Camat hayang sukses mimpin sakacamatan, nya Pak Bupati hayang sukses mimpin sakabupatena, terus Pak Gubernur hayang sukses mimpin rakyat saprovinsina, termasuk presiden hayang sukses mimpin rakyat sanagarana. Koncina tingali Rasul sing bener ngawangkong tong sok hoak wae. Emang ngomong kieu kenyataanna beda. Arek kumaha sukses ancur-ancuran. Harus teh jauh atuh jeung konsep Nabi. Oh jadi kadinya atuh urang sekalian ngaliwat. Gitu. Nah, eta mah ukur nya. Nah, eta mah kata ngukur eta mah ku pangaosan mah da seolah-olah sim kuring mah hanya masih naon kaca eunteuh. Para bapak nu ngaos ngeunteung nya, lamun urang ngeunteung kana kaca eunteuing pek rebok. Kira-kira pantesna lamun urang ngeunteung kana kaca eunteuing pek rebok, urang teh nu ngeunteungna teh kira-kirana pantesna urang nu sipeun teh atanapi kacana nu dipepeuskeun. Jawab nya kalayan jawaban pikiran akal nu sehat. Nu pantes nama meureunnan kalawan akal pikiran sehat lamun urang ngeunteung kana kaca eunteuing pek ternyata urang nu ngeunteung teh geuning pamunteuh teh ieu rebok nya, maka sakuduna sapantesna salayakna urang nu ngeunteung ketika rebok geuwat neangan cai sipeun teh. Pek we ge sipeun teh mah ngeunteung deui geura kasep. Ulah ieu mah kurang ajar. Urang nu karebok kieu, harapan kaca eunteuing mah meureun nyaritakeun saobre obre. Nah, mun rebok berarti meureunnan lain kaca eunteuing nu ngera-ngera. Maneh we kudu rumasa kitu meureunnan. Ieu mah emosian, kurang ajar, urang saganteng-ganteng make jadi rebok kieu cenah. Kitu nya diboboskeun eta kaca. Atuh prek kapiceun. Neangan deui cenah kaca eunteuing nu sejen. Begitu torojo deui, geuningan rebok keneh, tingang deui, beupeus deui 1000 kali sugan ngaca. Rebok tetep rebok, kaca olok jeung olok dibebeuskeun ku manehana. Da teu kudu olok kaca sabarana mah hiji we kaca mah bari leutik oge manfaat kaca mah asal nu ngeunteungna tahu diri. Mun rebok geuwat neangan cai jang si beungeut beres masalah. Dan akan menyelesaikan masalah mah sadar diri. Geus teh. Da percuma loba ustad loba kiai ge. Manggil deui ustad hayang panganesehatkeun. Deut, manggil ustad nu deukeut. Manggil deui ustad nu rada anggang. Manggil deui ustad anu rada tebih, manggil deui ustad anu senior, manggil deui ustad nepikeun ka olok ustad, tapi teu dipake eta nasihat ustad teh. Justru lamun ustad rada nyinggung teh rada naon? Misal teh rada ngamuk, ieu mah ustad awas sih mau diamplopan kok. Ieu mah geuning ustad teh kalaka nyinggung ka urang teh ka urang teh nu manggil tapi nyinggung geuning ka urang padahal salah eta panitia teh ngan kasinggung misal teh mau balik tungtungna mah misal teh mah nu tadina di mangkana dongkap nama dijemput misalnya nya balikeun mah keuna cenah ojek cenah kitu udah diantarkeun naon sebabna urang kasinggung cenah umpamana ulah kitu nya
tekedah seueur kaca enteng mah hiji oge cekap bahkan alit oge manfaat asa nu ngenteungna taudin. Ayeuna mah kumaha teh da aya kaca enteng anu ngajelas-jelaskeun bahwa maneh teh rebok. Wos ya. Kalau kang jurungan panu gelo titah nubles kiai. Dan tersinggung ku kiai. Teh Masya Allah, eta mah insya Allah. Nya jelema gelo di bejaan gelo ku kiai, lain kalakah neangan ubar supaya cager gelo na, kalakah ngabatur deui jeung nu gelo, titah naon ngabunuh kiai, berarti eta mah insya Allah dek kapaeh ke insya Allah awet istiqomah gelo. Masya Allah. Nanya ya, jadi karena permasalahan jadi pengertian sidik nu aya di Nabi Rasulullah teh sabaraha cenah teu hiji yakin ke Nabi Rasul sidik bener teu kizib teu bohong dalam arti pengertian pertama Nabi Rasul mah bener dina pengakuan jadi nabi atawa rasul. Kedua, yakinkan Nabi Rasul mah sidik teu kizib dalam artian kedua Nabi Rasulullah mah bener dina hukum-hukum dina nyampaikeun hukum-hukum nu ti dituna ti Gusti tara istilah dikurangan ditambahan. Tuluy nya kitu keneh yakinkeun ku urang nu ngaku jalma beriman Nabi Rasul utusan Allah mah sidik dalam arti bener pengertian nu katilu bener dina ucapan anu aya hubungan jeung urusan dunia oge. Komo urusan agama, urusan dunia oge Nabi mah tara ngahoak, tara ngabohong, tara ngagedebul, tara dusta, tapi leres Nabi. Itu sesuai dengan apa adanya. Gitu sekarang. Nah, ngan awasna nya tilu pengertian sidik nu bieu teh, nya tilu pengertian sidik nu bieu teh tah dua bagian nu pertama ya, dua bagian nu pertama mana dua bagian pertama teh hiji bener dina pengakuan jadi nabi atau rasul, dua bener dina nyampaikan hukum-hukum nu dituna ti Gusti Allah. Tah dua bagian nu pertama pengertian sidik dua nu pertama eta inilah yang dimaksud sidik nu keur dibahas ayeuna. Gitu cenah. Adapun pengertian sidik nu katilu bagian nu katilu naon pengertian sidik bagian katilu teh nyaeta benerna rasul dina cariosan nu aya hubungan jeung urusan dunia. Tah bagian pengertian sidik nu katilu mah eta mah cenah dakhilun fil amanah, masukna kana pengertian amanah engke cenah. Naon amanah teh? Untuk sementara amanah terjemahna kaper. Gitu cenah. Idawan ulama sim kuring ngutip dina kitab Sanusi. Ya, diantaranya. Jadi tina tilu pengertian sidik tadi nu dua bagian pengertian sidik nu pertama eta nu dimaksud sidik di dieu. Adapun pengertian sidik bagian nu katilu nya eta benerna rasul dina cariosan nu aya hubungan jeung urusan agama mah eta mah dakhilun fil amanah, mungkin masukna kana pengertian amanah. Bakal kabahas tah sidik pengertian nu katilu ieu mungkin dina waktos ngabahas sifat aman. Da eta mah masukna kana amanah tah. Naon amanah teh kapercaya. Ya. Takan lamun nabi rasul misal teh mah nya nyarioskeun kieu urusan nu dia aya misalna nabi rasul tek nyarios kieu misal teh mah ha ka dieu misalna aya nabi rasul nyarios kitu kan ka dieu aya ieu aya katitipan abdi teh tadi teh nuju ngalangkung ti ditu teh aya katitipan wartosna cenah hoyong didugikeun ieu ka akang nya tah teh abdi teh mangga bade nyampekeun titipan we ka akang nya titipan ti anu misal teh mah taruhlah ti Mang Jaep nya oh mohon atuh atur nuhun. Tah eta pan urusan dunia meureun nya tetap titip kitu teh meureun nya. Tah
eta teh naon. Jadi lamun nu dititipkeunana misal teh mah ieu naon misalna nya bea saleter misalna. Ta eta teh Nabi Rasul lamun katitipan bea saleter nya ti si A ti urang disampaikan ka si B. Eta teh sok bener dina nu disampaikan ge saleter we bari beas bener. Itu untuk ieu sugan ti ditu nama bea saleter tapi kurang setengah liter misal teh mah nu nepi mah ya atau nepi di dituna saleter beas tapi nu disampaikan saleter tarigu berarti mun kitu Nabi teu sidik dengan pengertian nu katilu nu hubungan jeung urusan dunia berarti teu amanah eta Nabi mustahil. Alhamdulillah teh sakit ya kadang-kadang bari di budak balik kayak di bumi bari ngadaplok nya memesare teh kieu yang bari ngaherang nya nu dibahas tadi teh kayak gitu tadi mah asa teh ka harti emot-emot teh kira insyaallah tos di bumi mah kira anger teh ka harti nya ka hartos kene baru maksudna engke mah gitu santai di emutan tas lah nya jadi berbicara sidik jeung kidib secara terjemah atau secara arti definisi atau secara pengertian ke atas ya. Terakhir ya nu patali jeung sidik kidib ya wajib Nabi jeung Rasulullah. Nah biasa lamun geus berbicara dalil aya dua bade dalil nu mana nu dianggo pan dalil teh dua aya dalil aqli aya dalil naqli. Dalil akli berarti dalil yang bersifat rasional. Lamun dalil nakli berarti dalil yang bersifat tekstual. Ya, lamun dalil akli dalil yang bersifat rasional, pulin otak. Lamun dalil nakli dalil yang bersifat tekstual, anu referensina berarti ngambil tina Quran atau Nabi hadis. Gitu. Nah, mana? Bade nu mana? Bade akli, bade nakli. Cenah duanana we bagus. Memang saya mah duanana. Ya, cenah penting teuing hiji we entos. Gitu ya. Ai paloba dibere ilmu mah, ya dibere ilmu kadang-kadang licik urang teh urang rata-rata kitu nya. Ai paloba dibere ilmu urang teh yang saeutik. Tapi paloba giliran dibagi duit we. Ya palobana. Iya. Nah, sok aya. Ya jujur gitu kan ya. Kadang-kadang mun misalnya pas poe Senin kumpul aya naon ka ditu arek ngabagi naon ngabagi ilmu itu nah, so kira-kira teh rek bagi ilmu ya rek nu sajam rek nu 2 jam rek nu 3 jam nu sajam lila teuing bahkan deh 20 menit bahkan 20 menit geus jeung kokobok-kokobokna hayang mah cenah bisa jeung dahar-daharna ya ari kana dibagi ilmu aja sakayang saeutik tapi lamun pas malam salasana misalnya kumpul aya naon deui aya pembagian deui pembagian ilmu nya lain kedua rek nu 500.000 amplop nu katilu rek nu 1 juta banguna boro-boro kolot budak oge nu 1 juta teh itu nya paloba dibagi duit mah hayang numpang gede nah tapi paloba hayang dibere ilmu mah hayang numpang saeutik padahal nya duit 1 juta bisa beak nya harita tapi ilmu nu ku urang sanajan bari sajam parat manfaatna bisa asa diamalkeun we dunya karasa manfaatna nepi ka akhir nya nyata kitu kadang-kadang hawa nafsu jeung di memang kitu kan nya seperti urang ayeuna diuk dina kursi nya atau nepi henteu dina kursi lah nya diuk dina pangajian jeung diuk ningali pertandingan sepak bola. Ada bedanya. Beda kan hayam. Ya, di pengajian mah Masya Allah.
komo geus rada lila kakarak bieu ge sering sehat ente enggak kira tapi itunya diuk dina eta mah ningali eta pertandingan sepak bola tapi Piala Dunia waduh bikin ka ear-earan pan dengan liwat tiket liwat di jam 1 ke jam 2 ke pan beres jam 2 teh tanggung padahal ke janari eta cenah nya padahal geus 3-4 jam teh kadang-kadang nya geus jam 2 kakarak beres teh macarikeun tanggung padahal mah langsung we cenah nya babak final ayeuna we teh pada asa kalian ka subuh beda cenah tapi ngaji mah geurah ayo biasana sajam liwat we setengah jam burung sugan cenah teh burung ka kiai mah nyebut teh naon cing nu ngabedakeunana hawa nafsu itu teh rek disadari rek teu disadari hawa nafsu tahu nah sok bade dalil akli bade dalil nakli cenah duanana we sae nama leres duanana naon sababna nya dalil akli priyogi ku urang terang sebab pikeun urang ngabantah jelema anu sok naon teh ngandalkeun wae otak kadang-kadang jelema teh pan aya nu resepna teh ngulingkeun otak we da urang boga dalil akli mah deh layanan we da urang dalil akli boga jangan nyahareupan jelema nu sok saeutik-saeutik menurut logika tah eta jelema teh ngandalkeun akal wae teh gitu teh nya rada paur teh sing kuring malamun aya jelema nu saeutik-saeutik menurut logika paur we kaeuntepan kaseungahan ku paham mu'tazilah nu kitu teh paur teh nya awas nya jadi dalil akli priyogi pikeun kita pan ningali situasi kadang-kadang orang teh berhadapan jeung jalmi anu ngandalkeun otak we tah lamun berhadapan jeung jelema anu serba-serbi ngandalkeun akal we mah urang geus aya teh stok dalil aklina asa wongkeun kadang sawaktu-waktu urang teh berhadapan jeung jelema anu tara ngandalkeun akal eta mah nu penting asal aya Qur'anan hadisan eta mah narima berarti oh ieu mah kudu dibere dalil akli gitu ya katakan dalil mah dua anaknya saya nama ya gitu ke orang kedah dikuasai sepados mungkin mah sikona benten mungkin di lapangan ya gitu nah sok atuh dalil aklina kumaha dalil secara rasional mana nunuduhkeun secara dalil akli dalil naon teh akal dalil rasional yang menunjukkan bahwa nabi rasul Allah wajib kasifatan sidik bener mustahil kasifatan kidib bohong. Nah, dalil aklina cenah ku ulama tos disawikeun ngagunakeun kias mantiki namina. Ya, disebutna kias mantiki atanapi sok disebatkeun deui kata lainna kias mantiki teh kias kholaf. Wah, tos ulin ilmu mantek ya. Naon ilmu mantek teh mun di sakola mah ilmu logika. Jadi di pesantren ge teu eleh ku budak sakola saterusna. Ya. Dengan beda-beda istilah di sekolah mah ilmu logika aya di pesantren mah sanes ilmu logika aya ngan bahasana ilmu mantek itu nah jadi urang gunakeun kias kholaf atanapi kias mantiki kumaha ari kias kholaf atanapi kias mantiki teh jadi ayyastadilla ala subulil matlub bi ibtali naqidihi nu disebutkeun kias kholaf atanapi kias mantiki teh ngadalilan karena tetepna hiji perkara anu dipurih teh ku dengan cara ngabatalkeun nakid lalawananana. Jadi rek netepkeun sesuatu teh dicokot heula lalawananana, dibatalkeun lalawanana, otomatis kita pecenghul. Gitu hukum. Ya. Contoh seperti kumaha kias mantiki itu. Ya, kias atau kias kholaf kata lainna. Contoh seperti ngadalilan panasna seuneu. Kunaon ku kias mantiki atau kias kholaf mah jadi di dalilan panasna seuneu teh dicokot heula we lalawanan panas. Naon lalawanan panas? Tiis, kieu bahasana. Seuneu panas mad dalilu adalu alal seuneu panas. Naon dalil nunuduhkeun bahwa seuneu panas? Cek urang teh pake kieu. Karena lamun seuneu tiis
Eta jiji urang teh dicokot heula. Jadi rek ngadalilan seuneu panas tapi dicokot heula lalawanan panas. Kumaha bahasana? Karena lamun seuneu tiis moal mungkin beas nu tadina keras jadi sangu nepi ka hipu. Terus mulai aja. Naon dalil seuneu panas? Gunakeun kias kholaf atau nepi kias mantik gitu ya. Sebab lamun seuneu tiis moal mungkin eta kayan panci nu tadina herang ngagenclang nepi ka jadi hideung les terang. Terus naon dalilna seuneu panas? Sebab lamun seuneu tiis moal mungkin cai nu tadina cicing diem bae tapi ku ayeuna digarang ku eta seuneu. Mun nya seuneu tiis moal mungkin nu tadina cicing nepikeun ka jadi ngogolot trok. Moal mungkin nu tadina tiis nepikeun ka diinum teh nya nepikeun ka mantap kitu ge meureunan seuneu teh kakara isbat we tetep teh hukum seuneu panas teh kunaon sebabna? Sebab didalilan kunakitna kulalawananana. Sebab lamun seuneu teu panas alias tiis moal ge ieu jadi kieu, moal ge ieu jadi kieu, moal ge reaksina ieu jadi kieu. Mantap ieu kieu teh nuduhkeun seuneu teh pan. Eta teh kias mantiki namina. Taya ge urang gunakeun kias mantiki. Naon dalil nu nuduhkeun bahwa Nabi Rasulullah wajib kasifatan sidik alias bener, mustahil kasifatan kulalawan sidik alias kidib yakni bohong. Gunakeun dalil akli. Dalil akli na secara lebih spesifik urang gunakeun kias mantiki atau lebih kias kholaf kata lainna. Kumaha kieu ngabahasakeunana? Dalil Nabi Rasul wajib kasifatan sidik bener. Sebab lamun Nabi Rasul teu bener dicopot nakitna heula. Alawan nantina bener berarti teu bener alias bohong. Ya. Sebab lamun Nabi teu bener alias lamun Nabi bohong. Ya. Lamun Nabi teu bener berarti Nabi teu bohong dong. Make dong mangga lah. Ya. Teu naon cenah kenging make dong. Ya, teu naon. Ya. Selama mengucapkan kata dong belum di antara bener jeung bohong aya teu kalimat penengah teu aya. Mun teu bener berarti bohong, mun teu bohong berarti bener. Teu aya sugan eta mah bener henteu bohong teu naon atuh. Nah cok pangmilariankeun kata penengah antara sidik jeung kidib, antara bener jeung bohong naon teu aya. Nah jadi dalil nuduhkeun bahwa Nabi Rasul bener. Sebab lamun Nabi teu bener berarti bohong dong. Terus ke eta nembe satahap tah. Terus kayak itu kan yang menyatakan Nabi Rasulnya benar itu pun bohong dong. Sedang diajarin ngulin otak ya. Benernya iman udah main otak teh rada ngebul cenah. Pandal yang akli. Ada abdi mah teu ngebul. Es mah. Ya, lamun gugah bageur bari ngemut. Ngebul itu sirah teh. Ya. Jadi deui pasti nyusunkeun dalilna ye, nyusunkeun dalilna. Lamun Nabi henteu bener berarti bohong dong. Karena teu aya kata penengah antara bener jeung bohong. Terus masuk tahap kedua, ngan lamun Nabi bohong berarti berita informasi Allah yang menyatakan bahwa Nabi Rasul itu benar berarti menjadi informasi yang bohong dong. Informasi Allah yang menyatakan Nabi Rasul benar itu berarti benar informasi kita jadi naon benar bohong. Naon sebabna? Sebab tos maklum sesuatu hal yang bukan rahasia lagi, ya. Tos jadi hal anu tos maklum, tos tebireuk anna tasdiqul kadzib
kadib ngabenerkeun nu bohong geus teh nya teh ngabenerkeun nu bohong da teh jadi bener atuh ngabenerkeun nu bohong teh jadi bener atuh bohong sebab ngabenerkeun nu bohong nya ngomong Jaed teh bohong carajo cek Mang Umar teh nya ka Mang Khalid nyarita ieu Khalid nu caritakeun ku Jaed teh bener nyaho bohong tapi dibenerkeun maka ngabenerkeunana eta Mang Umar kana caritaan Mang Jaed anu bohong teh maka ngabenerkeun kanu bohong teh otomatis untuk kieu sugan nya bohong teh cek manehanana di mana aya nu ngabenerkeun mah jadi bener ngabenerkeun nu bohong mah satu kali bohong dibenerkeun oke tetep naon nya 1000 sugan simpatisanana nu nyebutkeun eta mah bener pimpinan saya mah da bohong mah bohong 1000 sugan aya tim suksesna nu bener bohong mah bohong justru ngabenerkeun anak ka bawah jadi ngaboh sebab ngabenerkeun anu boh jadi tukang bohong jadi anak buah dajal kabeh gara-gara ngabohongkeun ngabenerkeun boh Masya Allah eta teh tos jauh-jauh hari Nabi urang tos nyampekeun dina hadis alasnya dina hadis Nabi tos disampaikeun 14 abad yang lalu Nabi teh nya tos nyampekeun dina hadisna satakunu alaikum aimmatun yuhadditsunakum fayukadzibunakum la yarduna ankum hatta tuhassinu qabihahum wa tusaddiqu kadzibahum hadis teh kitu Nabi nya engke bakal bermunculan engke cek Nabi ngan duka tah memang ayeuna encan terjadi nya berarti bener duka sugan 10 tahun yang akan datang duka teh ayeuna teh bener 100 tahun duka ayeuna sugan ngan sok we emut-emut eunteungan ku kajadianana tos terjadi apa encan naon anu dianalisa ku Nabi teh dan cek Nabi mah engke bakal bermunculan aimmatun para pemimpin para penguasa para pejabat anu yuhadditsunakum fayukadzibunakum ngomong ka anjeunana mah kieu tapi kenyataanna mah teu kieu kana kitu nyarita maka anjeun pilihlah saya kalau saya terpilih akan saya janji akan saya bangun naon teh lapangan kerja pilihlah saya kalau saya terpilih akan saya sejahterakan rakyat pilihlah saya ngomong nama yuhadditsunakum nyarita nama A tapi payukadzibunakum kenyataan nama bohong kalah B nyarita nama rek muka peluang kerja nya sih dibuka peluang kerja ngan lain yang urang kalau yang batur bener tuh asa-asa buah ayeuna tapi pun kan sanes dulu ieu sanes nya ieu mah keur maca hadis nya keur maca hadis lamun ieu caritaan hanya caritaan simkuring rek dipercaya teu kajian dan teu jadi syarat iman tapi iman dicarioskeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teu percaya we gagal jadi mukmin nya awas cek Rasul gitu engke bakal bermunculan aimmatun para pemimpin yuhadditsunakum payukadzibunakum ngomong nama kieu kamaraneh kanu jadi rakyatna teh tapi payukadzibunakum kemudian apa yang dijanjikan anak tidak sesuai dengan fakta kenyataan anak ngomong nama A tapi kenyataan B ngomong nama B tapi kenyataan nama C ngomong nama rek ngamakmurkeun tapi justru kalakahna langsarakeun ngomong nama rek ngurus tapi kenyataan mah nguras kayak bakal muncul cek Nabi terus kadituna layar dauna ankum segitu eces Nabi eta para pemimpin anu engke bakal terjadi nu ngaromongna A tapi kenyataanna B teh ngabarohong teh yuhana layar dauna ankum teu raridoeun ka maraneh kabeh eta pemimpin maraneh kabeh teh teu raridoeun ka maraneh kabeh berarti cik urang mah teu ridoeun ka rakyatna teh ijideun ka rakyatna teh cuaeun ka rakyatna teh nya hatta
hatta tuhasinu qobihahum, kecuali sehingga di mana-mana anjeun nu jadi rakyatna geus tuhasinu geus ngabener-benerkeun kana qobihahum kagorenganan, kecuali lamun manehana nu goreng teh dialus-alus ku maneh kakarak dijadikan mitra resepkeun kan gitu. Tapi lamun nu cempleng mah nyaritakeun kagorenganana padahal goreng, tapi diceritakeun kagorenganana ditewakan. Qabla yardawna ankum hatta tuhassinu qobihahum. Teu ridun eta pemimpin teh ka aranjeun nu jadi rakyatna teu ngarasakeun puas, teu ngarasakeun senang, justru cuaeun geuleuheun ijideun nya, kecuali lamun araranjeun cenah geus milu ngabener-benerkeun kitu teu sodiku kadibahum teh nya tuhasinu qobihahum teh, kecuali lamun anjeun geus tuhasinu ngalus-ngalus qobihahum kana perbuatan nu gorengnya ge goreng tapi dialus-alus we. Padahal mah goreng tadi programna teh, tapi da ku tim suksesna mah bagus sebetulna eta teh nyaahun ka urang. Nyaah ti mana pedut? Oh bisi terserang virus corona. Nyaahun eta teh pamarentah teh ka urang, mantakan punten teu kedah netepan di masjid di bumi we cekap. Awas eta mah nya tong diwaro denge kuliah tahi beungeus. Masjid kudu dijieun korban eta. Masyaallah. Sok punten-punten sim kuring nya. Itu. Naon sebabna sing era tuh ku Palestina, bener teh. Palestina mah siap mati untuk memakmurkan masjid. Nah ari di urang siap mengosongkan masjid karena takut mati. Menimpa jauh mah eta. Islam Indonesia teh cenah Islam mayoritas. Di Palestina mah negara leutik. Palestina teh negara leutik dibandingkeun jeung Indonesia. Badag kene Indonesia jeung pendudukna oge Islamna di Palestina mah sabaraha atuh teu seueur. Di Indonesia mah Islam mayoritas negara badag bari penghunina muslimna mayoritas deui. Tapi eta pajauh atuh di ditu mah di sonoh mah orang-orang muslim Palestina mah siap mati untuk memakmurkan masjid. Hari di Indonesia anu kasebut muslim mayoritas siap meninggalkan masjid karena alasan takut Gusti moal arera kitu engke di hadapan Allah lamun kitu. Dengan alasan sieun ku corona nepi ka masjid dikosongkeun. Awas, ini mah programnya keselapan ku program ada pesan-pesan dari orang-orang yang anti Islam. Ini mah terus terang, tong tarik teuing, bejakeun, mata make sapeker ge piraku teh kadeng ya. Ya. Cuma wani leutik-leutik, bejakeun, leutik ge lain mah lain menang nyerut kitu bejakeun. Kesel teh. Kesel sih mah terus tang we. Masyaallah agama teh diacak-acak. Terus teh. Oh, mata mah. Nauzubillah, summa nauzubillahi min dzalik. Bangun aya pesan-pesan sponsor ieu mah ieu. Nya, teu murni henteu ieu mah. Sok ulah kembali deui nya. Jadi ciri imam medana gitu Tuhan hatta tuhasinu qobihahum, kecuali lamun anjeun geus ngalus-ngalus karena kagorengan goreng ge dialus-alus we tah kalau kitu mah henteu amekeun justru resepkeun dijamin kitu nya ujaran kebencian anak oge tidak pelanggaran gitu ya nepikeun ka cik paribasana bikin kerumunan kumaha oge teu denda tuh. Tapi lamun coba-coba ngago goreng karena kagorenganana henteu ngalus-ngalus karena kagorenganana cempleng ya, dibikin susah ya, jadi kudu tuhasinu qobihahum kudu ngalus-ngalus we urang teh karena kagorenganana karak dijadikeun mitra nya wa tusaddiqu kadibahum jeung lamun anjeun geus ngabenerkeun kana kebohonganana
Asapan eta ge cenah dijadikeun mitrana, dijadikeun baturna. Ngaran kitu mah puguh bohong, hayo dianggap bohong, diceritakeun hoakna. Eta mah nya jagoan we cenah eta mah nu kitu mah moal lila umurna cenah. Nya itu terusnya gitulah amanat sim kuring mah ya supaya gugur kewajiban sim kuring terus terang da ayeuna disebutkeun zaman fitnah teh. Ayeuna disebutkeun zaman fitnah teh bangun hadis Nabi nu nyebatkeun tadi di antawisna bakal terjadi kieu banguna entong adagoan engke ayeuna ka alaman urang. Jadi usum zaman fitnah teh ayeuna nya matakan pesen teh sim kuring mah kieu lah nya pesen teh sim kuring mah nya urang ulah borangan ting da urang memperjuangkeun keben nya lamun nu saralah geus wani piraku nu bener rek borangan wae hiji eta catet lamun nu salah geus wani piraku nu bener rek borangan wae hiji catet nya kadua nu wani maot nu borangan ge mending ngadagoan maot bari wani. Dua, catat carisan sim kuring. Katilu, dengan keberanian tidak mempercepat kematian dan kuborangan untuk memperlambat kematian. Sugan gara-gara wani sih eta teh wani teuing nepikeun kanu tadi narek sataun deui umurna jadi kur saminggu umur henteu kitu tuh beda ku wani nepikeun ka maotna dipercepat ku Allah da maot mah geus ditangtukeun hari hakna poe naon jam sabaraha tahun sabaraha minggu sabaraha jam keur kumaha geus aya katangkeun moal meleset henteu sugan ku wani nepikeun ka bakal naon bakal mempercepat proses kemat henteu sugan sabalikna ku ayana borangan nepikeun ka istilahna bakal ngulur kematian si eta mah da borangan nya padahal mah saminggu deui teh umurna da ku ayana borangan teh nepikeun ka 40 tahun atuh umurna namahanna teh teh kitu terus teh sok hayo nya mantakan entong caricingeun teuing geus puguh urang teh dising-sieunana wae hayo nu dising-sieunana katemong sieunana empra atau puguh aing teh hayang nying-sieunana teh spesieun sing purungkut merake masker mung sasalaman ge pajauh salat ge maksakeun aya ka masjid jarak 2 meter. Masya Allah kuduna mah salat teh rapat sunnah rasul ayeuna mah nganggo sunnah piraku nu bener rek borangan we hiji catet nya emut-emut kadua nya nu bener rek nanti nu wani rek maot nu borangan ge rek maot meuning ngadagoan maot bari wan asal wanina wani dina membela keben katilu ku wani henteu sugan mempercepat kematian jeung ku borangan henteu sugan bisa memperlambat kematian anger we da geus diukur maot mah geus aya alas kami oge ku wani jeung ku borangan anger we maot keneh geus waktuna mah suwon nya itu nu ka masjid wae mah geurah hayo maot geuningan nu di imah tong ka masjid ge ngeureuy maot geurah mun teu divaksin maot nu divaksin ge geuning ngeureuy marana maot tekan awas ieu urang teh keur diacak-acak akidah seakan-akan komo vaksinna diwajibkeun mah wajib vaksin aduh bangunna dosa lamun urang teu divaksin ieu boga we tekad mun teu divaksin urang maot emang nu ngahirupkeun vaksin lamun urang teu ngajaga tina virus corona maot emang nu ngamaotkeun virus pan urang mah kaona teh urang mah umat la ilaha illallah urang mah umat anu bertauhid ulah dibaca unggul atuh la ilaha illallah la ilaha illallah maknana naon ulah terjemahna unggul teu aya Tuhan tidak ada Tuhan selain Allah namanya terjemah tapi maknana kumaha
teu aya pangeran nu hak disembah kecuali Allah. La maujuda illallah, la ma'buda illallah, la matluba illallah, la maksuda illallah. Teu aya anu hak disembah kecuali Allah. Maknana tah? Teu aya nu hak dispurih karidoanana kecuali Allah. Teu aya nu pantes digugu parentahna kecuali Allah. Teu aya nu bisa ngahirupkeun kecuali Allah. Teu aya nu bisa ngamaotkeun kecuali Allah. Teu aya nu bisa nyagerkeun kecuali Allah. Teu aya nu bisa ngageringkeun kecuali Allah. Teu aya nu bisa mere manfaat kecuali Allah. Teu aya nu bisa mere madarat kecuali Allah. Teu aya nu bisa nyukseskeun kecuali Allah. Teu aya nu bisa ngagagalkeun kecuali Gusti. Kabeh ge nya berdasarkan kehendak Allah. Nu maot geus dikehendaki ku Allah, nu hirup keneh ge masih dikehendaki Gusti Allah. Mantakan nah teuing make ku sieun-sieun teuing pinuhan masjid ramekeun majelis taklim. Eta mah jelema rek nyingsieunan umat Islam supaya jauh jeung Islam. Fitnah dajjal teman. Bejakeun fitnah dajjal teman. Punten-punten supaya gugur kewajiban sekuring ya syukur-syukur geus cerita ge unu lewat ya nya teh kitu tas tanya balik deui kana pokok permasalahan tadi dalil akli teh nya lamun nabi teu bener berarti bohong dong. Ngan lamun nabi bohong berarti informasi yang Allah sampaikan tentang kebenaran nabi rasulnya pun itu informasi dari Allahnya pun bohong dong. Ya, namanya dua tahap ta. Terus masuk tahap katilu. Ngan lamun khobar berita informasi ti Gusti Allah nu menyatakan nabi rasul teh bener pek dianggap bohong informasi ti Gusti Allah mustahil atuh piraku Allah bohong. Naon sebabna? Sebab berita Allah mah berdasarkan ilmu. Ari berita anu berdasarkan ilmu mah mustahil bohong. Nah, anak bener dan mustahil bohongna berita ti Gusti Allah mah berarti meureunan berita ti Gusti Allah mah sabata sidquhu tetep benerna informasi ti Gusti Allah mah ana tetep benerna informasi ti Gusti Allah berarti meureunan sah tasdiquhu lirrusul berarti bener atuh benerna naon ge rasul oge nah jadi entos tah dugi nya dugi kana naon dugi kana matlub nya matlubna naon nya eta kaayaan eta tes halo batunnya ya matlub kana nu dipurih tadi teh naon nyaeta benerna rasul mustahilna bohongna rasul sebab ku dalil akli eta sok susunana emut kana teh urang-urang wihan dia tuh ya sebab lamun rasul teh bener berarti rasul teh meureun bohong sebab teh aya kata penengah antara bohong jeung bener ya. Terus tahap kedua masuk ngan lamun disakirakeun rasul bohong berarti bohong atau informasi Allah nu menyatakan bahwa nabi rasul bener teh ya teh sebab ngabenerkeun anu bohong berarti meureun kabawa nu ngabenerkeun ge jadi bohong ya teh. Terus tahap katilu ngan lamun berita ti Gusti Allah bohong mustahil. Naon mustahilna? Pan naon teh khobar Allah mah berdasarkan ilmu. Ari berita khobar nu berdasarkan ilmu mah mustahil naonna? Bohongna. Ana mustahil bohongna berita ti Gusti Allah berarti meureunan teu bohong, bener justru benerna saha teh? Rasul teh. Maka simpulkeun we
bener Rasul teh teu bohong. Tas dugi kana matlub ngan sama dicokot matlub eta dibawa putar-putar heula gitu, dicanak heula naonna, dicanak nakidna heula tadi nya ieu teh kias kholaf gitu. Tas lah emot-emot deui eta mah di mana engke nya. Nah di bumi. Bahkan cenah termasuk dalil akli keneh, dalil anu nuduhkeun kana benerna Rasul, mustahil bohongna nabi jeung Rasul kalebet kana kategori dalil akli keneh. Naon cenah? Eta we kusabab nabi Rasul buktina mah dalil akli keneh ya, kusabab dipaparin mukjizat. Da moal ge dibere mukjizat lamun nabi Rasulna bohong. Eta jadi dalil akli cenah. Ya, mukjizat. Naon mukjizat amrun khariqun lil adat ya, sesuatu anu ngabedah adat gitu ya, anu teu sesuai jeung sakumaha naon teh adat kebiasaan itu keanehan cek urang nya. Keanehan nu bijil ti nabi rasul mukjizat, keanehan nu bijil ti para wali disebut karomat, keanehan kahengan bijil ti seorang jalma nu saroleh disebut maunat, keanehan kahengan bijil tina pipi mah jarawat, kahengan bijil tina dangdaunan mah disebut hasiat, keanehan bijil tina kumis ucing mah disebut mawat, keanehan bijil tina bujur mah abusiat. Jadi naon teh mukjizat teh keanehan nu bijil ti seorang nabi, seperti nabi nya urang sadayana di antawis mukjizatna make tiasa ngaluarkeun cai geuning tina selak-selak ramu pananganna. Cer teh sahabat kakirangan cai nya nabi teras naon kieu menengadah tanganna ieu teras cer we cai sumberan cai herang kospam kaluar we tina ieu pan eta teh khariq lil adat. Aneh da biasana mah ramo teu ngaluarkeun cai tapi bisa ngaluarkeun cai berarti aneh. Tak kaanehan nu bijil ti nabi mukjizat eta ku dipaparin mukjizat teh dalil akli membuktikan kana bahwa nabi teh bener-bener da moal ge Allah mere mukjizat aya nabina palsu, nabina sok ngabohong mah olok-olok dibere mukjizat, nabina ge hoak aya dibere mukjizat. Moal dibere mukjizat justru ku dibere mukjizat teh nabi rasulna benar-benar nabi rasul itu nya. Tos eta mah. Adapun dalil nakli hiji deui, dalil nakli mah dalil nu bersifat referensi tina Al-Qur'an jeung hadis. Ta eta mah tiasa ditingali di antawisna surat Al-Ahzab ayat 22 nya. Nah ieu dalil nakli na ieu mah nya. Nah dalil nakli mah di antawisna surat Al-Ahzab ayat 22 anu unggalna bismillahirrahmanirrahim. Walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadza ma wa'adana Allahu wa rasuluhu hadza ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqallahu wa rasuluhu wa sadaqallahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Tinggalin kayak di bumi surat Al-Ahzab ayat 22 ya. Maknana kumaha cenah panjang teuing lah nya kieu tingali surat Al-Ahzab ayat 22 nganu jelas di dia aya kata-kata wasadaqallahu wa rasuluhu, telah benar siapa Allah wa rasuluhu dan rasul. Nah berarti ku dalil ieu dalil nakli ieu nya menunjukkan bahwa dalil nuduhkeun kana bahwa Allah termasuk rasul utusan Allah teh sidik teu kizib, bener teu bohong. Ieu pan aya firman Allah wasadaqallahu wa rasuluhu. Ngan ieu mah dalilna dalil nakli nu bersifat tekstual nu aya dina Al-Qur'an. Firman Allah tepatna surat Al-Ahzab ayatna ayat 22. Seueur keneh ayat-ayat Qur'an nu sahan
Tanya. Jadi walhasil kekengan pangawasan wengi Senin ayeuna di antara sifat anu opat nu wajib ayana di hak Rasul nya nyaeta sifat sidik bener mustahil Nabi Rasul bohong naon sidik jeung kidib teh secara terjemah bener jeung bohong secara arti definisi mutabaqatul khobar lil waqi ai kidib mukhalafatuhu lahu teh kan secara pengertian ayat 3 nu dua pengertian nu pertama lebet kana sidik di dieu nu pengertian sidik anu katilu mah lebet kana pengertian amanah terus dalil sidik Rasul mustahil kidib Nabi jeung Rasulullah secara dalil aklina nu tadi secara dalil naklina nyaeta surat Al-Ahzab ayat 22 selesailah sudah satu babak sifat sidik plus lalawanan sifat sidik kidibna Rasul. Insyaallah pertemuan anu bade kapajeng manawi payang yuswa urang nembe memasuki sifat nu wajib di hak ayana di hak Nabi jeung Rasulullah nu kadua naon santos sidik nyaeta amanah ya nu lalawana teh nyaeta naon teh khiyanah. Insyaallah sakitu wallahu a'lam wa naf'u minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wah, berangkat langsung ini. Bismillahirrahmanirrahim.